mun tiasa haturkeun hatur nuhun pisan ka Ibu Menteri di sasi Februari Abah sareng kepala balai sareng reng-rengan kapercanten kanggo ngelepaskeun tulang Jawa di wilayah Abah. Panginten ya mugi-mugi ayana pelepasan eta salah satu simbol kanggo pelestarian nu aya di palihan Abah kanggo pikeun contoh kapayun kanggo langkung urang mumulya deui budaya kanggo terutama tulang Jawa nu tos rada langkung.